Alhamdulillah ayaku bagja kabina-bina tepang dina mangsa anu taya pisan kuciwa hartosna urang riung mungpulung teh dina tetep ngawedalan tali silaturahmi kalayan urang salawasna miara uhwa sangkan urang teu tijalike sangkan urang teu macike salawasna urang bakal tiasa nyumponan kana syariat Islam hakikatna urang kadzat nu maha kawasa Allah azza wajalla syariat namah urang antara manusia sareng manusia silih hargaan silih ajenan bere maweh biasa nulung mah geus biasana pisan meureun mulung butuh nalang susah teh kapanan eta bagian urang. Nah nu mawi dina sonten dina enjing dina siang urang salawasna munajat ka zat nu maha kawasa sangkan urang salawasna aya dina pangjaring pangriksa mantena. Mangga ayeuna wakepoh waktosna midangkeun carita nu katunda kamari naraskeun si Rawing Kiwari. Ai si Rawing harita teu bisa cicingin dirina kudu saya gagesan ngimbangan kekuatan lawan upama teu kitu geus tangtu dirina nu bakal kaancam bahaya kadang-kadang jiwana bisa ngalayan dina sikap jurus pamungkas ilmu pancatunggal si Rawing pancuh kuku dina tangtunganana jurus pancerasa manugaling alam kabilang jurus anu teu sagawayah digunakeun upama diri teu kacangking abang bante ngan ayeuna kapaksa si Rawing kudu metakeun eta kekuatan sabab tahapan ajen pangarti lawan tetela tegeseh jauh ejeng ilmu nu kacangking ku dirina. Dua sorot panon harita bantrok jalur rampang musirkeun kakuatan sapinuhna dirina geus nekad pikeun ngadu kakuatan puncak jeung nu jadi lawan. Si Rawing katingali harita nyidakepkeun dua leungeunna bari sapasang panonna peureum hate jeung pikiran gembleng ngajadi hiji lir upama nu keur sidakep sinuku tunggal madep anteb manunggaling zatna ilahi robi ningali sikep jeung kayan si Rawing saperti ki jalur rampang bekih kahudang rasa kapanasaranana dibarengan ku sorana anu handaruan jalur rampang jirimna luncat narajang jalur rampang harita naker kakuatan tanaga lapisan dua sukuna maju ngageser ka hareup sedangkan badan si Rawing katingali ngageleter dua geteran kekuatan anu sanajan teu katingali ku panon tapi da bisa karasa atuh bisa karasa kudu ngalakonkeun atau kudu ngalakonanana jalur rampang terus naker kekuatan memang hebat jalur rampang sabab dirina mampu ngalawan kekuatan anu mager sabudeureun badan si Rawing malah saeutik-saeutik sukuna terus maju ka hareup tetela jalur rampang mampu nembus dorongan kekuatan anu mager di sabudeureun badan si Rawing badan jalur rampang oge ngageleter kesang masihan beungeut jeung beheung jalur rampang bener-bener nguras tanaga sapinuhna lalaunan jeung ngageser saeutik-saeutik suku jalur rampang siga nu berat ngalengkah tapi pinuh kapastian beki deukeut kalebah jirimna si Rawing. Si Rawing harita beuntak sapasang panonna dua leungeun dibuka jalur rampang bet jadi nurutan gerakan si Rawing akhirna bantrokan dua kekuatan puncak geus teu bisa dihalangan deui. Dua pasang leungeun harita patarema dua leungeun katingali silih dorong kadenge dua sora nu handaruan antara sola jalur rampang jeung sorana si Rawing masing-masing bisa ngasupkeun dua kali tenggelan kana badan lawan cengkang si Rawing jeung jalur rampang harita pada ting jarengkang ka tukang daligdeug jarig-jeug jalur rampang mundur deui ka tukang terus luntad solontod jarig-jeug paroman katingali sepapias taya getihan sarta tina sela-sela bibirna katingali aya warna beureum anu ngalei turun mapai gadona. Sedengkeun harita si Rawing katingali tutas mundur ngajarig-jeug pancuh di dina tangtunganana nyengir sakedeung geus kitu nyerenge seri terus ngomong bari ngareret ka si Banteng Wulung. Aduh berat teng euy akang memehan kalawahan kawalahan teng nyaan edun euy si jalur rampung teng aduh untung akang teu keur ninggang di emen yo euy. Si Banteng Wulung katingali keprok di barengan jeung ngagero da pugu
kabeh anu deket kasih banteng bulung eueuh anu henteu pengpekan ceuli lantaran asa katorekan. Aduh. Blok. Ngitung tukang ngawing-ngawing. Ngeta kakara jago nguing. Ngayo tong dibere di ngampun ka ngawing-ngawing. Numan nu kitu mah lamun dibere ngampun mah ngabek deui kainya ka ngawing-ngawing. Si Jalu Papang teh ngabek deui kainya. Jalu Rampang katingali ngatur napasna. Karasa tina jero dadana aya nu nyurungkuy mangsa hayang kaluar kabilang getih anu hanet kene. Lamun Jalu Rampang ngaladenan si Rawing terus ngomong geus tangtu bakal ngagolok-gok mutahkeun getih lalambaran. Sorot panon Jalu Rampang nu tadina galak jeung garang teh katingalina ayeuna marada linduk. Malah Jalu Rampang merhatikeun ka si Rawing bari nyarita jero hatena. Aduh. Nyaan si Rawing sugan teh boga ilmu nu kieu. Jelas aing katiti pangarti kaya kieu mah. Wiwirang gede pikeun diri aing. Sabab tetela si Rawing mibanda tahapan ajen pangarti jeung daya tahan anu lebih punjul. Leuwih punjul batan diri aing. Lamun kieu carana ripu aing. Lamun aing maksakeun maneh neruskeun ieu tarung geus tangtu diri aing nu bakal ngalayang jiwa. Sedengkeun aing embung ari kudu paeh mah. Jalu Rampang bisa maca kana kayan upama keukeuh dirina maksakeun maneh. Geusan maju dina rajang bari naker kakuatan sapinuhna. Geus tangtu dirina nu bakal ngalayang jiwa. Sabab nurutkeun itungan Jalu Rampang ajen pangartina ngan ukur beda salapis ipis jeung si Rawing anu jadi lawana. Ngan jelas upama dipaksakeun dirina anu bakal ngalayang jiwa. Sanajan dada jeung urut anu atawa urat-urat anu keuna ku teungilan Jalu Rampang nyeri jeung linu. Tapi si Rawing memang boga sikap anu teu waleh tenang, estu teu katara upama tarung jeung Jalu Rampang kawilang tarung puncakna ilmu anu lain bae nandonkeun jiwa tapi nguras kakuatan sapinuhna. Nu tadi tinggal rojeng tinggorowok ngajagokeun Jalu Rampang, sasatna memang nu mihak ka Jalu Rampang. Ayeuna mah kabeh jempe malah katingali harita pada keketegan hatena. Sabab katingali Jalu Rampang ngajanteng nangtung bari reng hapranjug, malah katingali tina sela-sela juru bibirna kenca jeung katuhuna ngaluarkeun getih mapai kana gadona tanda Jalu Rampang tatu di jero. Alah, Jalu Rampang teh tela eleh bawasena geuningan euy. Ku si Rawing edan aing mah. Aduh betnyaan asa teu percaya euy dewek mah euy. Pidah ku ki Jalu Rampang, rajana jago make kudu eleh euy. Ceuk anu mihak ka Jalu Rampang nyarita lalaunan ka baturna. Jelas euy. Bener ieu mah. Nu ngaran si Rawing lain jago sanamea. Pantes lamun aya nu nyebutkeun si Rawing jago pilih tanding teh euy. Kitu nurutkeun beja nu katarima ku dewek mah. Jelas aya mah jadi kenyataan euy. Paneutup dipusirkeun di ka tengah pakalangan. Anu mihak ka Jalu Rampang masih kene miharep sangkan Jalu Rampang maju dina rajang sarta si Rawing nu bakal eleh kasoran. Tapi eta harapan teh memang jauh tina kanyataan sabab katingali Jalu Rampang masih kene ngatur napasna malah terus mundur ka tukang tilu lengkah neuteep kalabah si Rawing bari nyarita sorana oge jelas jadi teu garang saperti tadi. Maneh memang hebat Rawing. Kula rumasa memang elek wawasan katiti pangarti Rawing. Tapi masih kene aya waktu Rawing. Mangsa anu bakal datang urang bisa tepung deui. Jalu Rampang muterkeun paneteupna ka sakabeh pangeusip lemuran anu ngalalajuanan di tempat-tempatan ngareret di ka si Rawing terus Jalu Rampang nyarita deui. Maneh ayeuna unggul Rawing. Maneh ayeuna unggul Rawing. Tapi dina poe nu bakal datang, dewek bakal neangan di maneh geusan ijen panungtungan. Mangsa ngadu jiwa.
jalur rampang terus ngacorelat luncat ninggalkeun eta patempatan si Rawi ngajgero ka jalur rampang. Hei Ki Jalu reka mandu eta di kamanu kumaha ieu teh cepet ge ieu mah yo jual terus indit weh rupa-rupa pisan ieu mah yo sugan teh nya tarung teh dipikeun ka paeh ari pet teh betaheun keneh hayangeun keneh hitut hirup kuningan ke jalur Lampung atuh sarua bae tah mah jeung kuring. Si Rawing teu terus mudag ka mana ngajorelat luncatna jalur rampang. Ari sabab satengah nya mikeun jalan pikeun manehna tos si jalur rampang. Harita sabab ka tengah pakalangan harita ini datang nyampeurkeun nyatana Ijon salah saurang jagoan jalur rampang teh. Si Rawing serog pasang kuda-kuda bari nyarita. Iya erek neon ya Kang Jang Ijon maju tarung ngalawan Kakang wani kitu rek ngabela Ki Jalu Jang Ijon ya opak ting Ijon harita nyembahkeun dua leungeunna ditujukeun ka si Rawing bari terus nyarita. Teu pisan-pisan Kang Rawing. Namun abdi teh katengah ieu pakalangan teh sejangan dugikeun caritaan pang-pangna maka sakabeh pangeus lembur Karang Jago nu ayeuna ngabandungan kana lumangsungna ieu kajadian. Oh arek nyerios erek nyerita erek diantaro mereunannya beda Kang Bunang nya aya dina kaungguleun nya pekan gue nya sok nya Jang Ijon diantara cicing teng lain ngacung-ngacungkeun beleungeun ieu Ijon jeung ngarek ngomong heula cenah yo. Ijon katingali nangtung di gigireun si Rawing di tengah-tengah pakalangan muterkeun panetupna ka sakabeh nu aya di dinya teu lila terus manehnya nyarita ka para dulur-dulur pangisi lembur kadang warga nu pada ngabandungan lumangsungna kajadian di ieu tempatan. Tadi urang geus kasaksi lisan Ki Jalur Rampang upama dirina eleh jajaten ku ieu Kang Rawing mangka dirina bakal lunta ninggalkeun ieu Karang Jago sarta Kang Rawing ngabogaan hak pikeun ngagantikeun Ki Jalur Rampang tamalah sakaligus Saraswati garwana Kang Rawing anu diculik ku Ki Jalur Rampang tangtu bakal bebas tina cangkramanana Jalur Rampang. Jadi ku ayeuna kitu urang wajar mere hormatan ari sabab lumangsungna ieu tarung memang jujur mangrupa tarung jago sajati sarta nu unggul tetela si Rawing. Ijon harita ngangkat leungeun ka si Rawing kaluhur sakurna aya di dinya ayeuna mah lir upama di komando we ngaracungkeun leungeunna kaluhur surak ayeuh-ayeuhan panuju jeung suka sigana teh lantaran si Rawing jadi unggulan malah kadenge nu ting gorowok nu ting galerok. Si Rawing hebat euy ieu kakara jago sajati hidup si Rawing jago nomor 1 euy Jalur Rampang teh aweuna naon geuningan euy alah eleh euy ku si Rawing euy bener euy hirup si Rawing hirup si Rawing. Kadenge diantara malah sora si banteng gulung anu meh nindi sakabeh sora anu keur ayeuh-ayeuhan surak jeung tinggal ro. Wah koponya mah ngecek nguing oge ka ngawing-ngawing mesti menang moal ngeleh ka ngawing mah. Ayo nyurak nerus oi ka ngawing hebat ka ngawing sok nerus nyurak kayaknya nyurak. Si Rawing harita ngareret ka Ijon bari terus nyarita. Geus ah, entong dikieu-kieu akang ieu Jang Ijon. Kumaha ieu teh? Nu penting keur akang mah ayeuna bawa ka imahna Jalur Rampung, Jon. Terus akang tepungkeun jeung Saraswati pamajikan akang. Tong dikieu-kieu ah, da lain kikieuan ka yang akang mah lain. Entong dikieu-kieu.
ulah nolak Kang Rawing. Ieu mangrupa sabagian tina rasa hormat abdi oge pangisi pilemburan Karang Jago anu sabenerna memang loba anu matak teu panuju salila Ki Jalur Rampang aya di dieu teh kitu tah Kang. Nya tapi ieu Kang kumaha ieu? Geus teu kuat sono ya hayang pangijeng jikan. Nu mateuh ayeuna mah urang ka imanna Jalur Rampung we Jon. Akang geus sono ya hayang pangijeng jikan akang. Sok bro. Tilu jago anu sejena diutus bareng Ejeng Ijon teh harita datang ting solongkrong ngajak sasalaman ka Sirawing. Sarua pada negrakeun rasa kabungahna ku ayeuna Sirawing unggul mampu ngelehkeun si Jalur Rampang. Malah akhirna mah kabeh jalma anu aya di dinya pating solongkrong sarasalaman ka Sirawing mangrupa sikap anu ngabageakeun mangsa negrakeun rasa kabungahna. Aduh, ieu lieur ya, aduh, aing mah jadi pahibut kieu teh. Kumaha tuh? Ulah ribut. Ieu ulah ribut kieu atuh teh ge. Uring jadi landang kieu ya. Ayo. Jon, ka mana si Jon teh? Jon, akang anterkeun lah ieu ka imahna Jalur Rampung. Aduh, aing mah ya. Kuring jadi landang kieu ya. Buru anterkeun ka imahna Jalur Rampung. Aduh, kelana dulur. Ulah ngagimung teh ya. Aduh, sakumani dikanyahokeun ku kidulur sakabeh nyata kuring teuing korong lain. Kuring ka ditu lantaran nyusulan pamajikeun. Jadi ku ayeuna kitu, ayeuna kuring pamitan heula nepungan jikan. Engke urang tepung lawung deui nya. Kuring geus sono ye sabab sabenerna mah geus lila. Untuk pangijong sanes wacuy pamajikan kurain. Hai lurah. Hai Jon, anterkeun lakang ka imahna Jalur Rampung. Aduh, miliar ge. Ya gas. Ijon jeung Sirawing terus ngegedig leumpang ninggalkeun eta patempatan nu ngagimbung buriak bubaran. Meh kabehna nagalecok ngaromong jeung pada baturna. Taya deui nu jadi bahan caritaan kajabat tingaran Sirawing. Nu geus mampu ngelehkeun wawasena Jalur Rampang rajana jago di eta pilemburan. Si Banteng Bulung nuturkeun tukangeun Sirawing jeung Ijon malah kadengi harita si Banteng Bulung ngagero. Hoi, Kang Awing. Ngangke hola ngajugang. Ngulan ninggal-ninggalkeun uing atuh Kang Awing. Mangenyang uing ditinggalkeun ngengke moal milu ngariung daang euy. Dangoan atuh Kang Awing dangoan. Tapi da puguleng ka si Banteng Bulung teh pikiraneun atuh. Dina waktu nu teu lila oge geus bisa nyusul. Sirawing ngareret ka tukang kalebas si Banteng Bulung bari nyarita. Cik atuh euy tong, entong gogorowokan bae atuh euy. Ari lebah ngariung daang mah teh. Bet kirakeun bisa nih mah boga dulur teh mah yo. Engke geus jelas akang tepung jeung Saraswati, tangtu Ijon oge bakal syukuran. Mun citayamna oge 8 cenah mah. Lain kitu jang Ijon. Beres soal eta mah Kang. Pokona mah Kang Rawing kudu nganjang we ka satiap imah nu aya di lembur. Puguh memang kitu kabiasaan nu lumaku di ieu patempatan. Ti kajauhan katingali aya awewe kolot anu leumpang gancang bari nyingsatkeun sampingna. Anu si horeng teh taya lian ti Maukem geuningan harita nu nyusul ti tukang teh. Akhirna Sirawing jeung Ijon nya kitu di si Banteng Bulung muru asup ka jero imah. Teu lila torojol datang Maukem terus nyamperkeun ka Sirawing bari ngasongkeun dampaleungeun ngajak sasalaman. Mata ditu untuk kebagian sasalaman ujang. Nyaan hebat yang Rawing teh Ki Jalur Rampang nepikeun ka kaburna lantaran era meureunnan eleh tarung. Betul aya nu nyangka atuh jang Rawing. Hihihi, ari mah teh saha ieu teh? Aduh, keur kabeneran eta mama da puguh lantaran Jalur Rampung aya di pihak nu salah nu matak eleh ku kuring. Ijon nu harita nerangkeun ka Sirawing yen Maukem teh kawilang Babu Satya di imahna Jalur Rampang. Ieu teh Maukem kawilang nu maturan Ki Jalur Rampang ti sabang prak Jalur Rampang bubuara di dieu Kang Rawing. Malah tangtuna we meureunnan leuwih nyaho kana kaayaan garwa Kang Rawing. Nyamanya kumaha ina garwana ieu Kang Rawing nu jenengan Saraswati teh mah? Maukem harita ngatur napasna heula. Da puguh leumpang gancang satengah lumpat pantes lamun capek teh.
nu matak mah nyusul ka dieu teh sok radio heula Jang Rawing pugari emak nyangka teh cugan be gitu tah aya di tempat panglalajoanan tapi teteh labet eueuh geuningan atuh emak teh jadi bingung nak ka mana kitu tah. Si Rawing kerung netep antep ka Maukem telila terus harita nyarita deui. Nyaan teu ka hati mah teu ka hati wing mah ngomong kitu-kitu bae mah. Mate omong ka saha bieu teh ka kuring atau ka Ijon? Henteu teu ka hati sama sakali mah. Wah, si Kang Awing mah nyelenon wae euy. Biar nya si ngemate ngomong ngamun ngenggeus lapar mah nyeuna ngayeuna ngogerek ngerek ngarek ngakol dan nyanguna ngenggeus nimus. Ngapanan kitu na ngomongnya si ngemate? Alah, ieu mah ya teu ngeunaheun nu geus hayang barang hakan yo ieu mah yo. Kadinya bae terus pikiran teh. Lain-lain kadinya maksudna teh cik kumaha mah naon anu dimaksudkeun ku caritan emak teh kitu. Ijon oge netep antep ka Maukem bari nyarita. Bener mah cik terangkeun nu jelas kumaha maksud emak teh ngarah Kang Rawing oge kuring bisa ngarti kana maksud caritan emak bieu. Maukem narik napas panjang telila terus nyarita deui. Nya jadi maksud emak teh pamajikan Jang Rawing nyatana Nyai Saraswati teh tadi teh apaan dikerem di jero kamar ku Ki Jalur Rampang malah dina kayan teu walakaya. Itu maksud kuring teh mah pamajikan kuring ayeuna aya di mana? Sok dina datang ka dieu bejakeun be ka Kang Rawing aya di tepas kitu. Gen be teu kudu mandi heula oge lah teu neon-neon. Gampang ke bisa bareng ari rek mandi mah. Silih ruruan. Nu matak mate bingung ieu teh Jang Rawing da pugu tadi nama hayang ngabejaan ka salaki ka pamajikan ujang teh yen salaki Nyi Saraswati teh keur ijen mewesen jeung Ki Jalur Rampang tapi nya kitu atuh duka teuing ka mana atuh ayeuna Nya Saraswati teh. Si Rawing kerung ngareret kasih banteng wulung anu sarua harita teh netep ka si Rawing bari kerung kaget turut teu ngarti. Ya gitu maksud mati kumaha itu mah? Nya jadi maksud emak teh Saraswati gitu. Nya Saraswati? Cik kumaha? Cik sok terangkeun anu jelas kumaha mimitina. Jadi rada beda hati mah ieu teh euy. Betrada-rada kukurunyudan kana hati euy aya naon deui nya teh nya yo. Nyang wing oge beda ngarasana ngana beuteung teh Kang Awing gawena teh ngan ngurubukan we kunaon nya beda ngarasana ieu mah Kang Awing. Nya beda ngarasana lantaran can dieusian di meureunan ilaing mah teh. Cicing geus sabar atuh. Coba kumaha mah jelaskeun kumaha maksud mah teh. Mana ayeuna Saraswati pamajikan kuring manyo. Ijon mairani caritaan bari netep ka Maukem. Nah kumaha kitu aya naon kajadian anu sabenerna teh mah bieu cenah ceuk mah Saraswati garawa Kang Rawing teh aya di jero kamar dikerem ku Ki Jalur Rampang terus ayeuna ka mana? Nu matak kieu geuranya ayeuna kumaha bakal dicaritakeun ngeunaan kajadian nu tadi lumangsung sarta karanapan ku emak. Malah teu nyangka sugan teh moal kitu tindakan Saraswati pamajikan Jang Rawing. Cik kumaha mah? Rada beda di we yeuh kurunyudna kana hate teh teng. Siga nama nyape di bayi mah ya teng yo. Atuh Maukem terus harita nyaritakeun ngeunaan kajadian nu lumangsung tadi. Mangsa Maukem sacara henteu ngahaja nulungan Saraswati ku mustika tulak bala teh bogana Jalur Rampang. Malah sacara teu kahaja nepikeun kapulihna pisan kakuatan Saraswati kabehanana ditetek teh nu kaliwat dicaritakeun dibejer beaskeun ku Maukem. Waktosna geuning seep urang cekapkeun dugi ka dewe latunya acara dongeng kiwari kapihatur ku Wakepoh Kiwari neraskeun carios Si Rawing Kiwari. Hatur nuhun permios.